ila hadratin nabiyil mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi washabihi wajwaji wa duriyati wa ahlil baiti kiramil ajma'in syai'ul lailahumul fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Summa ila arwahi al-muallifi al hadal kitabi khususon Syekh Abil Hasan Ali bin Hisam Al-Kailani wa khususon Syekh Abdul Wahab Ibrahim Az-Zanzani radhiyallahu anhuma. Al-Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin arrahmanir rahim maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in ihdinas siratal mustaqim siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa ammar rubaiyul mujarradu jeung anapun ari fiil rubai mujarrad. Rubai hartosna opat huruf asalna atanapi anu bangsa opat. Al mujarradu anu dikosongkeun tina panambah. Pahuwa mangka eta ari rubai mujarrad eta pa'lala wajan pa'lala kadah roja dah roja tawadih rojan saperti maujun dah roja tawadi rojan. Hartosna dah roja geus ngagorolongkeun dah rojatan kalawan ngagorolongkeun sanyana wadih rojan jeung kalawan ngagorolongkeun sanyana. Wa amma sulasiul majidu pihi jeung anapun ari fiil sulasi majid pih. Sulasi hartosna tilu huruf asalna atanapi anu bangsa tilu. Al majidu anu ditambahan naon pihi dina ieu sulasi. Pahuwa mangka eta ari sulasi majid eta ala salasati aksamin tetep netepan kana tilu pirang-pirang bagian. Al awwalu ari bagian anu kahiji na eta ma perkara atanapi fiil kana anu kabuktian naon madihi fiil madina itu emma eta ala arbaati ahrupin tetep netepan kana opat pirang-pirang hurufna. Mislu af'ala ari conto eta saumpamana wajan af'ala. Nahu akroma ikroman ari conto eta saumpamana maujun akroma ikroman. Hartosna akroma geus ngamulyakeun ikroman kalawan ngamulyakeun sanyana. Wa fa'ala jeung wajan fa'ala. Nahu parroha taprihan ari conto eta saumpamana maujun parroha taprihan. Hartosna parroha geus ngabungahkeun taprihan kalawan ngabungahkeun sanyana. Wa fa'ala jeung wajan fa'ala. Nahu qatala muqatalata wa qitalan ari conto eta saumpamana maujun qatala muqatalata wa qitalan. Hartosna qatala geus silih paehan. Muqatalatan kalawan silih paehan sanyana wa qitalan jeung kalawan silih paehan sanyana. Wasani jeung ari bagian anu kaduana eta ma perkara atanapi fiil kana anu kabuktian naon madihi fiil madina emma eta ala khamsati ahrupin tetep netepan kana 5 pirang-pirang hurufna. Imma awwaluhu eta bohnaha ari mimitina itu emma eta atta uta. Mislu tapa'ala saumpamana wajan tapa'ala. Nahwu takassaro takassuron ari contohna eta saumpamana maujun takassaro takassuron. Hartosna takassaro geus ngeureuyeuh peupeus. Takassuron kalawan meupeskeun sanyana. Wa tapa'ala jeung wajan tapa'ala. Nahwu taba'ada taba'udan
Ari conto eta saumpamana maujun taba'ada taba'udan. Hartosna taba'ada geus silih jauhan, taba'udan kalawan silih jauhan sanyana. Wa imma awwaluhu jeung boh naha ari mimitina emma eta hamjatun hamjah. Mislu in pa'ala saumpama wajan in pa'ala, nahu in koto'a ari conto eta saumpama maujun in koto'a in kitoan. In koto'a hartosna geus narima pegat, in kitoan kalawan pegat sanyana, atanapi kalawan narima pegat sanyana. Wa ibta'ala jeung wajan ibta'ala, nahu ijtama'a ijtima'an. Ari conto eta saumpamana maujun ijtama'a ijtima'an. Hartosna ijtama'a geus narima kumpul, ijtima'an kalawan narima kumpul sanyana. Wa ib'alla jeung wajan ib'alla, nahu ihmarro ihmiroron. Ari conto eta saumpamana maujun ihmarro ihmiroron. Hartosna ihmarro geus banget beureumna, ihmiroron kalawan banget beureumna sanyana, atanapi kalawan banget beureum sanyana. Asa wasalisu jeung ari bagian anu katiluna, eta ma perkara atanapi piil kana anu kabuktian naon madihi piil madina emma eta ala sittati ahrufin tetep netepan kana genep pirang-pirang hurufna. Mislu istab'ala saumpama wajan istab'ala, nahu istahroja istikhrojan. Ari conto eta saumpamana lapad istakhroja istikhrojan. Hartosna istakhroja geus ngaluarkeun, istikhrojan kalawan ngaluarkeun sanyana. Wa ib'ala jeung wajan ib'ala, nahu ihmarro ihmiroron. Ari conto eta saumpamana maujun ihmarro ihmiroron. Hartosna ihmarro geus banget beureumna, ihmiroron kalawan banget beureumna sanyana. Wa ib'au ala sareng wajan ib'au ala, nahu i'syau saba. Ari conto eta saumpamana maujun i'syau saba i'syi saban. Hartosna i'syau saba geus banget jajadianana, i'syi saban kalawan banget jajadian sanyana. Wa ib'an lala jeung wajan ib'an lala, nahu ik'an sasa. Ari conto eta saumpamana maujun ik'an sasa ik'in sasan. Hartosna ik'an sasa geus tenggeng, ai tenggeng ke nyaeta tongongna rada bengkok atanapi bengkung. Ik'in sasan kalawan tenggeng sanyana. Wa ib'an la jeung wajan ib'an la, nahu islanko islinkoan. Ari conto eta saumpamana lapad islanko islinkoan. Hartosna islanko geus sare nangkarak, islinkoan kalawan sare nangkarak sanyana. Saacan dilajeng kana wa amar rubaiyu lumpat heula ka handap aya nu digaris bawahi anu aya angka hiji. Fi ba'din nuskhi eta tetep dina sapalina tuladan matan ba'da qaulihi
dina sabadana ucapan ki musonib i'sisaban kana lapad i'sisaban wa ib awwala jeung wajan ib awwala nahu ijlawada ijliwadan ari contoh eta saumpamana maujun ijlawada ijliwadan hartosna ijlawada geus banget ngabecirna ijliwadan kalawan banget ngabecir sanyana. Nah ieu teh lepat tadina kedana disimpen sabada lapad sausaba i'sisaban name kana ijlawada tapi keunios lah kitu pangintennya lajengkeun wa ammar rubaiyu jeung anapon ari fiil rubai hartosna anu bangsa opat atanapi opat huruf asalna al majidu anu ditambahan naon pihi dina ieu rubai fa amsilatuhu mangka ari pirang-pirang contohna rubai majid pih eta tapak lala wajan tapak lala katadah roja tadah rujan seperti maujun tadah roja tadah rujan hartosna tadah roja geus ngagorolongkeun tadah rujan kalawan ngagorolongkeun sanyana wa ib'an lala jeung wajan ib'an lala ka ihron jama ihrin jaman seperti maujun ihron jama ihrin jaman hartosna ihron jama geus ngagiringkeun ihrin jaman kalawan ngagiringkeun sanyana wa ib alalla jeung wajan ib alalla ka iksya'arro iksyi'roron seperti maujun iksya'arro iksyi'roron hartosna iksya'arro geus banget jadi buluna iksyi'roron kalawan banget jadi buluanana sanyana wallahu a'lam bishawab.